Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuhun. Di mana Ibu dokter? Sanes dokter Asanud. Buat atau buat? Buat. Apa itu teh? Ibu perawat. Nuju di mana ini? Nuju di rumah sakit, cuma nuju dinas malam. Masya Allah. Masya Allah. Ayeuna mah wayahna nya Asanud, kita nanti sahurnya nggak bisa bareng dulu. Kenapa? Kita virtual aja dulu sahurnya. Kenapa nggak bisa? Karena akunya lagi di rumah sakit. Oh. Oh, kamu tuh bidan ya? Bukan. Enggak, bidan kayaknya kamu bidan deh. Bukan, aku mah bukan bidan. Bidan, bidan. Bukan. Tahu nggak artinya bidan apa? Apa? Bidadari idaman. Masya Allah. Oh, iya. Aku udah kayak Ustaz Buruk. Kalau perawat apa? Kalau arti perawat apa? Perawat? Aduh, bentar ya, aku nge-lag. Oh iya. Itu kenapa pakai kaos, kan udah ada, udah disorban, udah dipeci. Jubahnya mana? Enggak, aku jadi sekarang cosplay jadi Ustadz Lemur dulu. Oh. Cosplay jadi ustad. Sok ceramahin aku, ceramahin aku. Kamu jangan diceramahin. Kenapa? Harusnya kamu di ya. Asanud. Ya. Kalau sakit perut di pagi hari namanya apa? Kalakiben. Sanes. Nyeri beuteung. Sanes. Busiat, busiat. Mah, pah. Krik krik. Oh mah. Rekonek. Asana nembe kondek. Ya. Ah, nembe konek. Ah, teu rame ah. Cara nempatkeun salah atuh. Oh, nya kita kedana Asanud sok Asanud nu nyebatna kitu weh handi weh handi. Ganti ah. Weh handi. Kamu tahu nggak perawat itu artinya apa? Apa? Perempuanku dunia akhirat. Masya Allah. Iya. Sih. Ya, karena sepi. Itu di mana? Di rumah sakitnya di mana? Dirawat inap. Itu teh klinik atau rumah sakit? Rumah sakit. Oh. Aing sebagai perawat berarti mau beureum artinya. Mau beureum. Oh. Bagian iya tukang nyuci-nyucikeun infusan. Bagian ngerawat. Nya di kumaha teh bagian ngerawat? Bagian nyuntik, bagian nginfus. Oh. Bagian pasang selang kateter. Osok abi mah masang selang kateter. Selang kateter teh naon? Selang cipapang. Mana? Nah, ini parah nih. Nah, tadi di iyo selang iyo di iyo iyo. Hei. Lu abi atuh hoyong. Itu. Lain maksudnya di kumaha eta linu atuh. Huh? Oh, selang naon namina teh? Selang kateter. Naon selang kateter teh? Iya, selang untuk pembuangan air urin. Oh, ku teteh tadi diasupkeun. Asupkeun we. Nah, wani. Tapi itu mah untuk khusus pasien-pasien yang tidak sadarkan diri, yang seperti stroke, enggak sih, enggak cuma stroke doang. Oh, yang koma. Emang lagi lemah banget tuh ya pasiennya. Oh. Yang emang benar-benar harus membutuhkan istirahat total, jadi gak boleh gerak, kayak pasien darah tinggi ataupun kolesterol. Nah, itu kan dia kan pasti pusing. Jadi kalau misalnya jalan teh kan gampang jatuh. Nah, dipasang lah selang kateter biar gak ke WC. Ya modal nu jag-jag ge ibarat tuh yang dipake ieu umpamana selang kateter ku kamu bisa tuh. Nah, mana rosek gitu ya mah. Satu. Tiasa. Tiasa mah enggak. Oh, tiasa. Nya kayaknya coba nyauran rencangan. Itu Mana Enci. sih enggak? Ka dia gerak itu Enci. Ka dia ayo nu hoyong, ayo nu hoyong dipasang selang kateter, bantuan yuk. Bantuannya penganana yuk. Ngeureun air. Nah, ini parah nih. Kan kapanan. Oh, gitu. Anu masih ngelayar oke kan biasa dicepengan dibantosan jadi kuduaan. Pade. Bade. Bade. Ari Naon? Modal nu ieu, tapi eta teh rumah sakit umum gitu tapi rumah sakit umum. Rumah sakit umum, tapi cuma mah kalarasan iya di bagian perawatan anak. Oh, jadi khusus anak-anak gitu nya. Khusus anak-anak sama dewasa tidak boleh di satu ruangan kan, dipisah. Oh. Da abi ge kasebatna mah anak-anak abi oge. Masuk atuh ka dia lebet. Ya, abi ge da masih 12 tahun atuh. Iya, beda. Model ayo oh, nyeri cangkeng, mau nyeri cangkeng naon ubarna kira-kira ieu? Seueur obat mah. Cuman uya deui kana kestabilan tubuh. So, kadang kan aya kan jalmi teh teu setiap jalmi cocok ku obat eta we terasna teu. Eta di selang eta, di selang teter eta linu bener saurna. Nyeri lah. Oh. Gampil kan yang ngalebatkeun kanu istri sareng ngalebatkeun kanu pameget oge. Masana kumaha? Nya, jadi si sareng teh masukkeun kanu pameget. Aya nu istri gampang nu istri gitu. Nya gampang nu istri mah. Istri mah da curugna agung. Naon nah nu agung. Curugna masa teh kan ai eta mah kur ieu kan anjing. Ilmu itu orang cuma ilmu yang mana ngobrolkan ilmu ya udah lain. Ya, ilmu ieu nya cimot mah kana ngawartosan. Ini parah nih. Khusus kepada para laki-laki yang suka minum kopi, yang suka minum teh manis nu kareuti teh bagus nama banyakin air putih, soalnya bisa naon, bisa kena kana ginjal, mun misalnya kena kana ginjal atau kalau misalkan misalnya aya orang anu kena apa batu ginjal kan itu susah kencing teh, sakit kencing teh, jadi ISK, infeksi saluran kemih, harus dipasang kateter sih ya, harus dipasang kateter eta teh. Aya abi buki pisan yang ngopi ya, kumaha tuh? Si aku mah. Iya kudu ngopi gitu sejak 2 kilo dia. Itu manis kopi. Oh, kopi. Nyanya, nyanya. Abang terima kasih. Bade dipasang selang kateter bade. Bang Di, thank you Bang Di. Bade. Bade. Tak gitu. Tiap ngompol teh nyeri panas, berarti dia iya gitu merenya da tiap ngompol teh sok nyeri panas gitu cenah gitu. Penyakit. Sama misalkan perih ieu cenah teh naros di dieu perih ngompol kumaha? Naon eta? Perih papang. Harus diperiksa dulu ke dokter spesialis urologi. Oh, spesialis naon? Ke dokter spesialis urologi. Oh. Mun teu kapapangkeun gitu tah apa kumaha teh eta? Mun teu kapapangkeun umpamana. Naon tah? Papang. Hah? Nu bladderna penuh gitu. Ya janten teu kapapangkeun ya bagel gitu tah. Oh, jadi teu keluar urina. Nya nya diperiksa heula kan ditinggal heula bladderna penuh apa henteu. Misalnya dina perutna dina bladderna penuh tah nya sementara dipasang dulu kateter sambil diobservasi dokter spesialis. Begitu. Oh gitu ya. Tapi emang kamu jangan-jangan ahlinya dulu kalau itu nih ahli. Ahli atuh. Wow. Nah, gini kamu mesti dirau. Udah pulang-pulang papa euy. Kapungkur eta mah nuju zaman praktek kan aya cemot. Kan aya cemot terus teu praktek di ieu. Terus teu praktek di tos teu praktek. Terus teu damel di rawat umum, jadi dirawat anak. Jadi teu aya nu kararitu. Oh gitu. Penyawat menanganina anak-anak semua we. Produk follow-follow lah Papa Nani ieu. Guys, jangan lupa guys di follow-follow ya MVP-nya. Bang Serdian. Ah, abi geus diajar ieu abi ah. Eh Asep. Hah? Ya Asep. Aya Asepnya. Oh. Kadinya. Abi geus diajar uri naon gitu. Tadi teh naon? Diajar naon? Naon tadi teh? Diajar naon? Selang teter, selang teter. Selang kateter. Nya eta selang kateter. Supados tiasa papangraos nya. Hah? Ada orang papangraos kumaha? Terang. Da moal moal raos nyeri linu. Oh nyeri itu mah. Ai papang. Oh eta mah dikaluhurkeun nya mun hayang papangraos mah nya. Kumaha cing sok contohan cing sok sepil-sepil. Nah, nah man sepil-sepil mah deh. Iya, nu typing cepet baca typingan asa nun. Ih. Ulah. Astagfirullahaladzim. Kayaknya guys sering. Astagfirullahaladzim. Itu bulan puasa, itu bulan puasa. Guys, bulan puasa gak boleh seperti itu. Kamu mana, Ci? Kamu mana? Ari eta teh sabaraha urang eta na? Seueur pasien seueur. Alhamdulillah aya nikmat ageng pasien nuju saalit janten rada salse. Oh, alhamdulillah sarehat berarti nya. Alhamdulillah sarehat. Soalna nuju sasi saum jana karunyangan ka perawatna. Heeh. Belum misalkan eta pernah beli kateteran kumaha wabat bat gitu ka dieu mah pernah nya. Alhamdulillah sih segimana keteteran ogen insya Allah ke atasi wae.